Eta gara nengkeun we pagawean teh para randul. Leung nyamung pantun teh. Ieu pantun dari artina ka mana-mani Mang ari pantun nu bener teh kumaha kitu mang bedaan lah urang yang nyamung mah ka awewe kumaha pantunna. Kamu kayaknya LOL geus nanya pasti. Ada yang ngapalin cara nembak awewe ku pantun kumaha ieu ngomong di bari pantun yang cocok yang awewe misalkan nanti kieu neng thank you neng yo jang misalkan aya awewe ieu cocok pantuna misalkan kieu kan hiu melayang-layang I love you LOL garing Itu ya mang sekarang cuane itu pakai nembak awewe mamnya. Si eta nyumur doang. Apa mana ka urang cuma doang. Nyali isukan sias. Apa orangnya pasti ditolak. LOL nges kaneng kalau ngomong pegawaian teh percaya emang nges iya malah pasti tadi emang nges apa tadi nges main diomongin pasti bakal ditolak padahal ya sadar yang dianggap bener ya sadar Eta si Amang lah hina we ka urang teh. Da urang ge pernah mang mobil ka mah. Ning sari hijem. Ukuran A. Kamu tahu gak? Gak tahu. Aku gak tahu sih. Aku punya pantun loh buat kamu. Kan hiu melayang-layang. I love you sayang. Ning sari hijem. Kamu mau pergi? no tuh kan bener dah cek amang ge ulah sok suzon ka batur teh nyangka sih ya laku tuh dan biar dicaritakeun buktina ditarima dalam si neng sarijem ya pernah dan dengan gua kabogo jadi ti ayeuna ye rek saha wae urang teh kudu husnuzon kudu alus sangka ulah suzon ka batur teh ulah berburuk sangka ulah nyangka batur mah misalkan mau bisa ulah nyangka batur mau bisa tong kitu ya nya ingat barudak san dia mang teh Ya, Bang.